Hadrotal Mukarromin wal Muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat. Sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu bade ku urang dipertelakeun. Kabagi kana opat bagian. Kabagi kana opat hal. Pertama, nguningakeun kawajiban-kawajiban suami kanu janten istri. Hak-hak istri tinu janten suami. Hak-hak bojo tinu janten caroge. Kawajiban-kawajiban caroge kanu janten bojona. Anu seueurna aya sabaraha kawajiban caroge teh? Kawajiban caroge teh seueurna aya sabaraha? Alhamdulillah ibu teu aya nu terang. Mohon, berarti ibu-ibu teu ngaharepkeun nya berbuat banyak tinu janten caroge teu seueur tuntutan, sehingga ibu-ibu hilap we naon kawajiban caroge. Leres. Da ibu-ibu diurang mah atuh usaha kusorangan. Leres. Nyeseuhan kusorangan. Nyangu kusorangan. Leres. Nyusuan anak kusorangan. Sagala rupa kusorangan. Leres. Pak pikpek. Riweuh, da sakuduna mah eta sadayana teh lain kewajiban ibu tapi kewajiban nu janten caroge. Usaha melaan keluarga eta kewajiban caroge. Ngurus budak ti kawit ngamandianana, nyisiranana, ngaganti pakeanana, leres? Nyadiakeun sagala rupina eta sanes kewajiban istri tapi kewajiban nu janten caroge mang nyeuseukeun, mang nutukeun, mang napikeun, leres? Mang masakeun, popolah di pawon, leres? Nyadiakeun katuangan sareng nu sanesna sanes kanten, eta sanes kawajiban istri tapi kawajiban nu janten caroge. Eta teh nya kanyusuan-nyusuan budak lain kewajiban saha istri, lasanes kewajiban bojo tapi kewajiban nu janten caroge. Di mama abas rupa-rupa ya. Porno teteh. Ah, iya mah. Nya matakan lamun salaki ningali dada pamajikan ripuh, tong nyalakeun. Nya tamahana lamun hayang alus mah urus atuh boga pamajikan teh. Ya mah dihina we digawekeun beurang peuting. Dihina bebeakan. Leres. Dipoyok dinaon. Jadi ulah gitu. Ulah licik olang. Olangan. Menjadi salah kita. Kewajiban caroge. Kanu janten bojo. Hak bojo tinu janten caroge. Etak seueurna aya lima. Ayat 5 rupi perkawis inti nama. Anu kedah dipastikan kunu janten suami, kanu janten istri. Anu wajib dilaksanakan kunu janten caroge, kanu janten bojo. Mana nu lima teh? Pertama husnul usyrah. Wajib caroge saek mendampingi kanu janten istri. Caroge wajib mendampingi nu janten istrina
kalawan ngadampingi anu sasae-saena. Caroge wajib ngagaulan kanu janten istri kalawan pergaulan yang terbaik menurut agama, menurut adat, budaya masing-masing. Tempat benten, tempat benten adat istiadat sareng naon budaya. Leres. Caroge wajib mendampingi kanu janten istri kalawan mendampingi anu sae yang terbaik. Ngagaulan pamajikan teh, ngarejengan pamajikan teh, nyampuran pamajikan teh, hirup kumpuh eujeung saha teh pamajikan. Saur Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa asyiruhunna bil ma'ruf. Sareng kudu ngarejengan aranjeun. Bersosialisasi aranjeun para salaki, para pamegat, para caroge, para suami. Ka istri-istri aranjeun bil ma'ruf. Karena kalayan kasahean khusus nak menurut agami kudu hade leres sagala rupa teh berikanlah yang terbaik kanu janten istri tikawit ucapan bahasa anu sae leres ka pamajikan teh ulah nepi ka cucungur sisia betae mah ngedenya heri sing sae nya dina bahasa nya ucap-ucapan pan kadang-kadang pamajikan teh ku indung bapana mah dienang neng di neng nyebutna ge ratu pa indung bapana mah nah ari ku salakina. Leres, geus cungur teh, taulah nepi ka kitu. Nya, bila perlu mah yayang we saubur hirup. Kitu, dina bahasa tindak tanduk, rengkak tingkah paripola, berikanlah yang terbaik. Gitu. Eta pertama kahiji kewajiban suami kanu janten istri. Kadua na muknatuz zaujah. Balanjaan pamajikan. Maksudna balanja biaya pamajikan. Jadi pamajikan teh ku urang kudu dibiayaan. Sagala rupa kabutuh pamajikan kudu dinaon tah dicumponan kudu jadi salaki wajib ngabiayaan kanu jadi pamajikanan salaki wajib ngabalanjaan kanu jadi pamajikanan nana leres ieu mangan protes we salaki teh ari barang bere henteu leres ari mere ngan sabaraha teh aning dina lagu mah 1000 tapi kudu aya sate kudu aya naon aya segala rupa 1000 mah kuduna oge ayeuna mah lain 1000 deui eta mah lagu baheula ari mere 10.000 bari kudu aya segala rupa geus belikeun kana almanak ngaramai sataunun. Mohon ya. Bari dipenta deui dikeur udud. Leres. Dipenta deui keur naon? Ngopi. Hah. Tak kabutuh pamajikan teh wajib dicumponan. Kunu jadi salaki wajib ngabiayaan. Nganapakahan? Nganafkahan kanu jadi pamajikan. Leres
diperhatikan kudu jadi salaki teh sandangna, pangan, papan, papannya, sandang, pangan, papan, gitu. Lajeng katilu, caroge wajib masihan mahar, mas kawin, ulah nepika ari ngomong mah kontan, leres. Nah ari ditagih ke heula. Akhirna manganyuk teh. Ulah nepi ka mas kawin dianyuk. Mayarna cole isuk. Leres ku salaki teh ku pamajikan teh ditagih isuk ke sore. Ditagih sore ke isuk. Ke tempo heula, ke dagoan heula nungguan itu. Nungguan anu, nungguan iya. Leres. Wajib salaki. Masihan mahar. Masihan mas kawin. Kanu janten is. Pan eta pamelina. Nya. Numawi. Istri wajib taat. Wajib patuh tuhu kumaula ngaladenan ngalayanan. Ngestok. Kanu jadi salaki. Pan geus dibeli seolah-olah kunaon, mas kawin. Ieu mah ari pamajikan kudu turut, kudu daek wae, kudu sumangga, kudu sumuhun dawuh. Leres. Heeh. Ari kabutuhanana ditoler-tolerkeun, mas kawin nao ge candi naon? Candi bikeun, candi bayar. Camplang gitu mah. Kuna mah ke heula cik masalah, cik pamajikan teh. Da gampang siap ari turut mah. Kan ieu mas kawin kumaha? Leres. Nyapan kitu pamajikan wajib daek diajak ku salaki, dititah ku salaki, dititah naon wae asal lain dititah dosa. Leres. Ari dititah dosa mah teu meunang. Diajak kunu jadi salaki iraha wae di mana wae. Walau ala zahri kotabin. Sanajan diajak indohoy dina luhuren tonggong on ontak dina kuda ben ontak ben nya. Wajib daek da. Wajib sumangga na tong loba ales alesan. Ngan lamun candi bere mana wanana candi bikin mas kawin bisa tak pamajikan. Leres. Nolak na cek pemajikan teh kangke heula. Ari mas kawin aku mah. Ini mah dipake. Weh, berang peti. Leres. Ari pamelina pan kitu kudu namanya. Mohon. Yenten caroge wajib masihan mahar kanu jadi pamajikan. Lamun teu dibikeun teh tiasa dituntut eta salaki ku pamajikan di akhir. Di akhirat naudzubillah summa naudzubillah bisa jadi cilaka salaki dituntut ku pamajikan di akhir jadi bisa dituntut di dunia bisa dituntut di mana di akhir di akhirat lajeng kasabarahana kaopatna kilir wajib dikiliran jadi pamajikan teh ulangan saukur dibere sandang pangan papan. Kabutuhan naon wungkul. Jasmani wungkul. Kabutuhan rohani naon. Oke, kudu diperhatikan. Lain dicocokkan nuluhur wungkul. Leres. Nyapan sandang pangan papan. Ayah hijidai naon. Terangkan. Sandang. Pangan, papan, jadi pengpelan. Wajib dikiliran, dipetingan. Nya. Jadi metingan teh lain sunah, tapi naon. Wajib, ngalaksanakeun kewajiban suami kanu janten
istri niatan ibadah, mata aya doa naheula, aya babacaan naheula, teu sambarang, teu sambarangan, teu asal naon. Kitunya mohon eta kasabaraha kaopat kalimana wa ta'limuha ma tahtaju ilaihi min purudil ibadati wa sunaniha walau goiro muakkadatin. Kalimana wajib caroge mamatahan ngawurukan kanu janten istri istrina ngawurukan kana naon kana sagala rupa perkawis nu dibutuhkeun ku nu janten istri setiap perkara nu dibutuhkeun nu diperyogikeun ku nu janten istri tentang bagbagan ibadah wajib tah salaki mamatahanana. Jadi mamatahan ibu-ibu teh sanes kewajiban keur batur tapi kewajiban keur nu jadi salakina. Leres. Kuruna mah dipapatahan teh ku caroge ibu. Leres. Min purudil ibadah. Tidak ibadah-ibadah anu pardu. Pariksa kunu jadi salaki teh rukun naonna? Imanna nya. Bisi nyengsar naonana tekadna bisi mempar patekadan nana bisi naon mencog tekadna bisi melenceng kayakinana nana bisi salah kayakinan der papatahan rukun iman kumaha ari iman ka Allah kumaha iman ka saha ka malaikatna Allah kumaha makna iman kana kutubus samawiyah kumaha makna iman ka para utusan kana qada qadar kana yaumul akhir sareng perkara-perkara nu terjadi dina sabada yaumul akhir eta sanes kewajiban keur batur tapi kewajiban keur nu jadi salaki. Leres teu mampu ngulikeun ka batur kakarat ngulikeun ka batur nitah ka batur ieu punten pun bojo hoyong ngiring naon ngiring ngaos ku abdi mah teu tiasa teu mampu dipapatahan lain teu bisa ngan geuningan sok karere ku kematian pematahan pamajikan mah bari kitu nya kitu dinaon diselehkeun ka masjid bari mawa naon. Kitu kuduna mah lain kumanehanna teu dipapatahan. Leres. Kumanehanna teu dipapatahan ka majelis taklim dicaram aduh camplang tamah. Minimal atuh tong nyaram ngadu ngadukung nitah-nitah atuh teu nyelehkeun oge. Nya? Datara aya ibu-ibu diselehkeun. Di mana aya mah? Ah mungkin wae aya ngan can gapanginya. Can aya. Kitu tak upah mampu mah mamatahan ku nyalira teu kengeng ibu-ibu berangkat ka pangaosan sanajan bapak-bapak elmuna teh sederhana elmuna teh pas-pasan. Nuntut oke teu jadi masalah. Nuntut bapak-bapak mingguan papatahkeun kana janten istri. Kitu cukup we pamajikan teu meunang indit ka pangajian ka majelis taklim ka masjid sareng tempat-tempat pangajian teu meunang. Cukup we ngalap cukup kana ilmu nu jadi salaki. Wajib cicing diimah tong kaluar ti imah da ku salaki geus dinaon. Dipapatahan. Kitu leres. Janten sakedah nama anu seueur teh peserta pangaosan bapak-bapak. Ibu-ibu bateu aya. Da dipapatahan kusahana, kucarogena sakedah nama ieu mah sabalikna. Bapak-bapak anu wajib mamatahan ka ibu-ibu pangajian bapak-bapakna ge ngan
Aduh, camplang. Leres. Mohon padahal dunia terbalik ya mah. Mana rata-rata di masjid-masjid teh pengawasan ibu-ibu we nu eueuh mah mangkaning upami enjing-enjing teh ibu-ibu mah nyiapkeun segala rupa. Mamanian budak bahkan anu nyusuan segala rupa. Leres ngompol urut budakna, ngompol urut sahana. Nyusuhan. Nya nyadiakeun keur katuanganana. Ah tek-tek bengek segala rupa. Leres segala dicabak. Seueur cabakeunna? Seueur cabakeunana? Tapi seueur we ibu-ibu mah. Rata-rata pengawasan ibu-ibu enjing-enjingnya. Enjing-enjing waktuna sibuk. Tapi seueur we aya bapak-bapak waktuna beres pre-pre. Da jarang, jarang naon? Ngalemur. Maghrib, memeh maghrib geus datang jam 5 geus datang di mana? Di pagawe? Di pagawean. Upamajikanna geus disadiakeun susu. Nya? Kopi, kopi susu. Leres, sadiakeun samsu. Naon da naon deui? Beres maghrib, lila pan istirahatna. Eh, alasana teh capek. Capek we eta. Ngan sacape-capena. Pre ngaji capek, capek naon? Capek ku ngalamun. Rata-rata kitu. Padahal sakedahna mah ngawas teh nu eueup teh nu seueur teh bapak-bapak. Da ibu-ibu mah cukup di papatahanna kusaha ku bapak-bapak caroge wajib mamatahan kana janten naonna. Istrina kana janten bojona. Tentang ibadah-ibadah anu pardu pariksa ku urang sahadatna bis itu bisa eta sahadat nya sok ibu sanes teu percaya mung ieu mah bapa we pan wajib mariksa ka ibu nya ka mamah ka yayang leres bebem sok coba awaskeun sahadat kitu bapa hayang ngupi kitu nya. Kurang bentes bek teh. Sok pepatahan tungtun ku urang. Kuno jadi salaki perhatikeun wuduna. Perhatikeun mukena, mukenana bisi aya nu bolong. Leres. Heeh. Tingalikeun eta mukena teh keur dipakena. Keur takbiratul ihram katingali we. Hareupan teh leres, para yang nama seseorang yang mukena teh solengkap nih. Sanes kitu atuh takbirna istri mah.